syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati jamil awliya wal ulama wal 'amilin wassalin wa ila hadrati jamil qurra'i wal mufassirin wal muallifin. Khususan ila hadrati rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani wa ila hadrati ashabil hasan asyadri wa ila hadrati asyamat badawi wa ila hadrati asyam salam wa ila hadrati jamil muallifin hadal wa khususan ila hadrati rahmatullahi ta'ala alaihim ma'adana barakatihim wa karamatihim sayyidillahu lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila ruhi jami'il minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha wa bari'a baina wa ummatina wajadina wa jadatina wa amina wa amatina wa qalina wa qalatina wa masyaikina wa muallimina khususan ila arwahi afi wa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu akrim nuzulan wa wasi' madkhalahum waj'al jannata mathwahum. Syaulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. La ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma iftah lana wa lakum futuhal arifin. Allahumma iftah lana wa lakum futuhal arifin. Allahumma iftah lana wa lakum futuhal arifin. Allahumma ya fattahu ya alimu ya alimul ghaibi wa syahadat. Alimna min ilmika labdasi ma astagni bi'anil muallimi fa antal hamidul majid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa amiddana bi asrarihi. Mal arifu man idza asara wajadal haqq. Bismillahirrahmanirrahim. Mal arifu sanes jalmi anu ma'rifat. Sanes jalmi anu ma'rifat anu sampurna lamun isarah kana hiji perkara Allah teh leuwih deukeut tinimang eta isarah. Laisal ariful kamilu man idza asyara ila syai'in wajadallaha aqraba ilaihi min isyaratihi. Sanes kalebetkeun jalmi anu ma'rifat anu sampurna lamun jalmi di mana-mana isarah kana hiji perkara mendakan bahwa Allah teh leuwih deukeut kana eta perkara tinimbang isarahna. Jalmi anu ma'rifat eta teh aya tilu martabat, aya ibtida, aya mutawassit, aya kamil. Nah jalmi anu ngarasakeun bahwa Allah leuwih deukeut kana dirina tina tiap-tiap perkara, lamun isarah kana hiji perkara maka Allah teh leuwih deukeut tinimbang isarahna. Eta teh sanes jalmi anu ma'rifat anu sampurna ya. Tapi saur jalmi-jalmi anu ahli ma'rifat manu kitu nembe ma'rifat pemula. Padahal cek urang manu kitu geus jelema hebat. Lamun urang geus bisa kitu geus hebat ya. Jadi henteu kalebetkeun jalmi anu ma'rifat sampurna lamun ngarasakeun ya, bahwa Allah teh pangdeukeut-deukeutna dina tiap-tiap perkara. Pangdeukeutna ka urang teh Allah. Innallaha aqrabu min hablil warid. Allah teh leuwih deukeut ka urang tinimbang urat beuheung. Jadi lamun urang boga rumaos bahwa Allah teh pangdeukeut-deukeutna ka urang, Allah teh pangdeukeut-deukeutna kana tumbuh-tumbuhan, Allah teh pangdeukeut-deukeutna kana sato, kana naon we. Nah eta teh teu acan kalebetkeun ma'rifat anu sampurna. Padahal kurang kumaha deui. Naon sababna disebutkan sampurna padahal cek urang mah geus hebat.
Sebab eta jalma geus ngarasa bahwa maneh teh selalu deket ke Allah. Keur salat ngarasa deket ke Allah. Keur sare ngarasa deket ke Allah. Keur damel ngarasa deket ke Allah. Jadi manehna teh ngarasa bahwa Allah teh deket jeung manehna. Tapi eta teh masih keneh marifat pemula. Naon sababna? Sabab eta jalmi teh ngarasa dirina masih keneh aya. Allah aya, urang aya. Allah teh deket pisan jeung urang. Urangna teh masih keneh aya. Ya. Jadi aya urang, aya Allah gitu. Jadi urangna teh masih keneh aya. Nah, jalma anu makrifat ya, anu sampurna mah jalma anu lamun isarah kana hiji perkara teu ngarasakeun, teu nyaksian isarahna. Karena anjeunna leungit tina ningali dirina. Karena tos musyahadah ka Allah. Jadi teu ngarasa aya. Nu aya teh Allah. Bahkan dirina ge teu aya. Nah, tah ieu jalma anu makrifat sampurna. Di jalma anu makrifat sampurna mah nu aya teh ngan saukur Allah. Ya. Nah, sehingga saur tadi bahwa makrifat teh aya 3 tingkatan. Fal arifu salasu halatin. Makrifat teh aya 3 tingkat, 3 tingkah. Al-ula ari anu kahiji at-tafriqah. Ma'rifat tingkat pemula disebutna tafriqah. Tafriqah teh bi ayyashhadal asya lillah. Nyaksikeun sagala sesuatu milik Allah. Ya. Gunung teh aya ngan gunung teh nu Allah. Laut teh aya ngan eta laut nu Allah. Urang teh aya ngan urang teh milik Allah. Harta jabatan aya ngan nu Allah sadayana. Ya. Jadi masih kene ngarekeun aya salian Allah. Ya. Jalmi anu nyaksikeun sesuatu teh milik Allah. Sareng ngarasakeun Allah teh deukeut kana eta perkara. Nah eta teh makrifat pemula. Jadi nyaksikeun sadayana nu aya milik Allah, bari Allah teh deukeut kana setiap perkara nu aya. Jadi golongan pemula ieu masih ngarasa bahwa dirina teh aya. Jadi salian Allah teh masih keneh aya. Nah ieu teh dina surat Al-Fatihah diunihakeun kalebetkeun kana golongan iyyaka na'budu. Iyyaka wungkul ka anjeun Gusti, na'budu abdi ibadah. Nah ieu teh makom tafriqat anu kahiji, tafriqatul ula. Ya. Iyyaka na'budu di dinya teh masih keneh aya kami. Iyyaka wungkul ka anjeun abdi ibadah, masih kena aya abdi. Ya. Aya abdi, aya anjeun Allah, aya ibadah. Ya. Jadi abdi ibadah ka anjeun. Jadi masih kena katingali aya abdi, aya urang. Aya pidamelan, urang nyata ibadah, aya Allah. Jadi ngarasa segala sesuatu teh milik Allah. Sareng Allah deket karena segala sesuatu. Nah ieu teh kalebetkeun arif anu kahiji. Padahal lamun urang geus bisa kitu ge geus hebat we. Tapi ieu kakarak pemula numutkeun ahli makrifat. Asaniyatu ari golongan jalmi anu makrifat tingkatan kaduanya eta al jam'u, golongan jam'u. Nah golongan ieu mah bi ayyashhada
al asya billah tadi malilahnya nyaksikeun segala sesuatu teh milik Allah. Bumi teh aya ari teh nya, bumi teh aya ngan milik Allah. Urang teh aya milik Allah, harta urang aya milik Allah. Ya. Nah, golongan kedua mah bi ayasadal asya billah. Ngarasakeun segala perkara henteu lepas ti Allah. Ya. Jadi segala sesuatu terlepas di Allah. Nah, ieu mah kelebetkeun kana golongan iya kana stain. Ngarasa bahwa dirina eta jalmi teu daya teu upaya lamun teu ditulung ku Allah. Iya kana stain. Jadi golongan ieu mah nyaksikeun sagala sesuatu naon wae ya, henteu lepas ti Allah. Nah ieu mah leuwih hebat tinimbang sekedar deukeut. Ya, jadi Allah teh geus asup ieu mah. Jadi sanes wungkul Allah teh deukeut tapi Allah teh tos lebet. Bahwa segala sesuatu moal tiasa bergerak hirup nanaon kecuali ku Allah. Ya. Jadi nyaksikeun segala sesuatu henteu lepas ti Allah. Sadayana anu aya di alam ieu moal bisa lepas tina kudrat iradat Allah, ilmuna Allah, hayatna Allah sareng saterasna. Seperti lamun ningali batu, dina batu aya kudrat iradat Allah, aya ilmuna Allah, aya hayat Allah, aya sama basorna Allah. Lamun ningali tetangkalan, ningali nu gede nu leutik, bahkan pangleutik-leutikna makhluk setiap detik eta moal lepas tina kudrat iradat sama basor kalam sareng sanesna. Jadi moal lepas tina kudrat iradat seperti urang aya na urang teh moal lepas tina kudrat iradat Allah, urang moal lepas tina ilmuna Allah. Jadi setiap kretek hate kolebat panon pikiran kabeh eta aya dina ilmuna Allah, dikanyahokeun ku Allah. Setiap lempangna darah, udara, oksigen, nitrogen, sakabeh nu aya di awak urang kanyahoan ku Allah. Katingal ku basorna Allah, kakuping ku samana Allah. Nah, ieu golongan nomor kedua. Asali satu golongan anu katilu hiya al-akmal, golongan anu sampurna. Al-arif jam'ul jama'. Jalmi anu ma'rifat kagolongkeun jam'ul jama'. Ieu mah bi alla yashhada illallah. Teu aya nu ditinggal kecuali Allah. Jadi naon anu ditinggal, nu dikuping, nu diletak, nu diambe kabeh Allah. Jadi saencan ningal kana hiji perkara teh geus emut ka Allahna. Geus ningal ka Allahna. Nah, titel ma'rifat anu ieu nyaeta ma'rifat anu pangluhur-luhurna. Ya. Jadi pangluhur-luhurna ma'rifat teh nyaeta jam'ul jama'. Nah, lamun teh mah urang tos ngarasakeun seperti kieu dina ma'rifat, maka ieu teh ma'rifat anu sampurna. Nah, ma'rifat boh tingkat pertama, kadua, katilu. Ieu teh saeutik pisan jalma anu tepi kana titel ma'rifat. Nu tepi saeutik, nu hayang lagi saeutik. Nu hayang nage seperti komo nu tepina seperti jadi presiden. Nu hayang jadi presiden teh seetik, padahal penduduk Indonesia teh loba nu hayang jadi presiden eta teh nu nyalonkeun seetik. Nah, jalmi anu ma'rifat ka Allah leuwih seetik kitu.
Qalal ulama ngadawuh para ulama, man arafallah sofalahul ais wa tobat lahul hayat. Sing saha jalmi anu ma'rifat ka Allah, jalma anu cicing dina ma'rifat ka Allah sanajan tingkatan awal eta geus cicing dina kahirupan anu nikmat bahagia luar biasa. Jadi jalma anu cicing dina ma'rifat sok sanajan tingkat nupang deetna eta teh tos cicing dina kahirupan anu nikmat bahagia luar biasa. Dibandingkeun jeung harta, jabatan, jeung naon we nu aya di alam dunia, teh bandinganna. Ya. Lamun urang boga harta teu beak-beak, urang maot ditinggalkeun harta. Jabatannya kitu di aya batasna. Tapi lamun urang marifat ka Allah teu aya batasna. Karena Allah na teh langgeng. Allah na teh teu aya tungtungna ayana. Jadi lamun urang ngarasa bahagia ku harta, harta mah aya batasna. Lamun urang ngarasa bahagia ku jabatan, jabatan aya batasna. Lamun urang ngarasa bahagia misalna ku awewe, ku lalaki, sadayana aya batasna. Tapi lamun urang ngarasa bahagia wawuh ka Allah, maka Allah teu aya batasna. Di mana-mana jalmi tos marifat ka Allah, maka bahagiana teh abadi. Teu aya batasna. Inna fid dunya hasanatan man dakhala ilaiha lam yastaq ila jannatil akhirati. Di dunia teh aya surga. Sing sajalmi anu tos lebet kana surga dunia, maka eta jalmi tos tengarep-ngarep kana hayang asup surga akhirat. Nya eta makrifat ka Allah. Surga di dunia teh nya eta makrifat ka Allah. Mengenal Allah. Jadi di surga teh nikmatna luar biasa. Tapi aya kenikmatan nu leuwih tina surga, nyaeta makrifat, nyaeta pendak sareng Allah. Di mana-mana jalmi engke penduduk surga pendak sareng Allah, maka poho kana kenikmatan surga ku bakat nikmat-nikmatna. Nah, makrifat ka Allah teh tiasa dikengingkeun di alam dunia. Lamun jelma di alam dunia tos dugi kana maqam makrifat, maka eta jalmi ku bakat nikmat-nikmatna tos tengarep-ngarep deui kana surga akhirat. Komo kana harta mah geus naonan harta teh? Jabatan. Jadi sok sanajan geus masih kena di alam dunia, geus ngarasakeun nikmat anu melebihi kanikmatan di surga akhirat. Nah, lamun urang hayang makrifat, eta teh geus aya cita-cita gitu nya. Geus boga cita-cita anu luhur, kakarek hayang. Loba nu hayang tapi acan. Urang mah hayangna ge acan. Komo makrifat hayangna ge acan. Nah, lamun urang hoyong belajar, urang hoyong makrifat, urang teh kedah mempelajari ilmu-ilmu anu manfaat. Ya, anu aya kaitan sareng masalah makrifat. Jadi perjalanan urang ditempuh. Seperti urang diajar heula fikih, ya. Diajar wudu, salat, diajar tata cara ibadah anu leres, terus sunat-sunatna anu leres. Terus kitu belajar hate, ya. Kumaha cara urang ngarubah diri, ngaleungitkeun penyakit ria, hasud, ya. Diganti ku akhlak anu sae, ridho, mahabbah, ya. Sareng nu sanesna. Terus mengenal akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Salajengna urang teh mempelajari ilmu-ilmu sufi. Nyeurkeun zikir ka Allah. Ngahadirkeun hate. Eta jalan-jalan teh jalan menuju pintu makrifat ka Allah.
Nah eta teh jalan anu panjang bari rumit ya. Jalan teh panjang lami nya rumit ya. Kadang-kadang jalmi kakarak hayang geus leungit hayangna atawa karak ngalengkah salengkah eta jalmi geus eureun ya. Jadi rupi-rupi. Jadi aya anu geus lempang 2 3 eureun ya. Perjalanan panjang bari rumit. Nah eta menuju ma'rifat ka Allah ya. Aya perjalanan anu gampang. Perjalanan anu gampang mah nah ieu mah cepet tepina ngan teu bisa dihayang-hayang ku urang. Eta mah kumaha kahoyong Allah. Seperti halna lamun urang hayang wawuh ka presiden atau hayang panggih jeung presiden, prosedurna teh panjang jeung rumit. Urang kudu lapor ke RT, cek RT di ACC ka RW, RW di ACC ka lurah, lurah di ACC ka camat, ya. Kadang-kadang tepi ka bupati ditolak, balik deui urang teh. Ya. Tos di bupati kedah ka gubernur, gubernur kedah ka pusat. Ya. Prosesna teh rumitnya, panjangnya rumit. Eta lamun urang nu hayang wawuh ka Jokowi. Tapi lamun Jokowi nu hayang wawuh ka urang, nu Jokowi nu hayang wawuh, sadayana proses eta dilewat. Da Jokowi nu datang ka imah. Geus teu kudu lapor ka RT RW Jokowi langsung datang ka imah. Lamun Allah nu hayang wawuh ka urang, maka proses tadi sadayana lewat. Sok sanajan eta jelema tukang maksiat, tukang dosa, lamun Allah nu hayang wawuh, maka harita keneh eta jelema langsung jadi jelema ma'rifat ka Allah. Da Allah nu hayang wawuh. Seperti jalmi-jalmi anu tadina rampok ngadadak langsung jadi wali. Nah, eta Allah nu hayang wawuh ka urang. Udail bin Iyad, jalmi anu tadina tukang rampok, tukang maksiat. Ya, begitu nguping ayat Allah langsung sadar, langsung ma'rifat ke Allah. Nah jadi jalan ma'rifatnya ayat 2, ayat jalan biasa butuh waktu sareng perjalanan anu rumit, ayat anu tereh ya. Nah, kayak dina bab nu sanes dijelaskeun. Numutkeun para ulama kum minal arifin, pek anjeun jadi jalmi-jalmi anu ma'rifat. Ya. Amun hoyong kenging kebahagiaan nu hakiki. Sok sanajan ma'rifat nu panghandapna. Lamun teu ama urang teu bisa jadi jalmi anu ma'rifat. Ya. Lamun urang teu bisa jadi jalmi anu ma'rifat, maka urang teh kudu jadi jalmi anu cinta ka jalmi anu ma'rifat. Jadi peperian urang teu bisa ma'rifat ka Allah, ya, maka urang teh kudu jadi jalmi anu cinta ka jalmi anu ma'rifat ka Allah. Lamun teh mah urang teu bisa cinta ka jalmi-jalmi anu ma'rifat ka Allah, ya, maka urang jadi jalmi nu percaya bahwa aya jalma nu ma'rifat ka Allah. Urang mah teu bisa cintana ge atuh percaya bahwa jalmi nu ma'rifat ka Allah teh aya. Nah ulah urang jadi jalmi anu ma'rifat henteu, cinta ka jalma anu ma'rifat henteu, percaya henteu, ya, ngadon ngewa ka jalma anu ma'rifat, maka urang bakal jadi jalmi anu dipegatkeun tina kabarokahan jalmi-jalmi anu ma'rifat. Qala al-mu'allif wallahu Rabbin fa'na bima 'allamtana Rabbi alifna alladhi